Ceng, ayeuna teh urang teh kudu leuwih hati-hati sia euy. Ngomong maling anjir. Nya di Brad. Anjir. Sieun aing mah. Kapan sepugu iya Aceng Brad. Sok ronda. Anger ceng. Kamari tetangganya teu maneh. Leungit motor sakaligus 3 anjir. Maling leuwih pinter ayeuna mah ceng. Nya tuh Brad. Ai maneh. Keur bagean maneh ronda mah eueuh maling. Keur maneh teu ronda mah pan anjir geuningan kecolongan urang. Gitu. Anggernya Brad eta pinter keneh. Maling jeung ronda ge. Anger ronda maneh mah. Jeung si Kosim. Anger ceng. Anger. Berarti eta mah Brad. Sekolah teh mah Brad. Urang teh kudu caringcing pageh kancing Brad. Tah eta bener. Bisa wae ieu anjir ya. Kutu kuya.